Tapi kan maca sholawat dimusikan asa ibadah. Ieu nu salita mantak Abah Ucu guru kula kadenge ku cilik kula mendingan ngadekeun dangdut sia daripada maca sholawat dimusikan. Aju di dia almarhum Abah ngadenge tah mun sholawat dimusikan kos kitu. Seserian we ka Abah teh. Naon bedana jeung dangdut cek gara teh kos kitu. Oh atuh akur bae berarti. Tapi cilik urang mah ngeunaheun bae. Itrati wa bial ibadamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum antukhlifuni bisuin fi zawi rahimi tak maning sadar maningnya jadi karyawan tapi nasaub cek gara boro-boro karyawan kieu kitu nasaub abeh sadar oh ieu geus bagian aing kan aing nasaub mah kitu geus diatur ku Allah berarti bagian aing sakieu geus bae nemah bae lah menikmati takdir ti Allah Subhanahu wa taala eta tasawuf ngaranna lain udeng-udeng gede lain tasawuf anu sadar oh iyalah takdir ti Allah eta tasawuf kitu ngaranna Masya Allah itu sholat di lemah geus takdir ti Allah itu teh sholat takdir ti Allah sadar tuh tasawuf kebablasan da pokos gitu kan teh urang sadar pokos ngaji aya timbul ti sadar mangenaheun timbul ti sadar mangenaheun beda jeung kapaksa di lembur kapaksa menghormati dan lain sebagainya capek tapi lamun kadar aing hayang nyaho coba ngaji lah hayang nyaho heula hayang nyaho coba ngaji kos ku basi ngaji didengekeun nu jero nyaritakeun akhirat emang orang bakal ka akhirat aduh tanya ka diri sia bakal apa henteu ge jana mikiran wah mulai ngajina tatarin di luar ka jero majelis bareng di jero horeng haredang keluar deui jadi aing ngaji bae jadi jaho lantaran deuk ka Allah teh kudu make lempang ka Allah ibadah ngaranna aya wudu cara wudu kumaha ku ngaji nyaho aya salat cara salat kumaha engke ku ngaji kan nyahona cara puasa cara puasana kumaha make hajina kumaha sedekah cara sedekahna kumaha kan ngeunah maca Quran cara maca Quran nu bagus ku ngaji makan ngeunaheun ulah cara pemerintah zaman Pak Harto ngomongna kosu bener tapi teu bener ieu mah dongeng Gus Dur teh kapan dongeng Gus Dur nomor ka hiji ieu mah dongeng Gus Dur ya Harto ngalayat ka anak-anak kecil ditanya udah hatam berapa juz sekarang alhamdulillah sekarang saya katanya sudah 30 juz kan berarti geus tabat talar Quran cak Pak Harto teh waduh anak kecil udah 30 juz mudah-mudahan dewasa nanti bisa 40 juz ya atus pan Gus Dur seuri bae wah ieu presiden urang jadi kos kieu kos du bener tapi salah geus beres nah, satu ketika Gus Dur nyaritakeun tahajud eta mah jeung para menteri tahajud malam hari beres beres bubar aya salah seorang menteri nyarita ka hiji kiai alhamdulillah ya kiai mah tahajud itu kan cuma malam aja saya mah udah siang malam jadi anak tahajud alhamdulillah hayang dipake kahebat ta menteri jadi ngomong dari ben kiai ya para kiai kan cuma malam aja tahajud saya siang malam jadi anak waduh asana duha ge beurang peuting nya ka jeung gokobah eta kan gara-gara bodoh jadi Gus Dur mah jadi kelakar bae ta zaman Gus Dur Masya Allah orang jadi nyararaho eta lain lalagaan berarti barodo jasa kan pemimpin orang kunaon eta ku teu ngaji mantap Gus Dur teu ngaji ngajak ngaji ulah datang ke kos pementri eta moal bejakeun ukur menterina lah oh ya eta pan ente lamun ngomong kos kitu pan izin kiai mah sok tahajudna penting doang kula mah beurang ge terus bae jaga tahajud tarolol
Eta ulah datang kos kuda eta kudu ngaji mah kacaletot bae ka jeung kumaha ge mun nyaritakeun agama sing hade deureupeun kiai mah goblok-goblok ge kiai mah nyahueun ka kitab eta nu goblok da atuh komo nu teu goblok mah tuh sahebat-hebat nanyana nu tilok ngaji kajian hebat atuh ngaranna ge tilok ngaji kepleset bae urang ngadengekeun ceramah anu teu masantren ya kacaletot loba bae ulah kiai artis ulah loba nu laporan ngakal masalah masa timur atuh teu ngaraji sangkilam agim bae ge lantaran ngajina lain teh pondok pesantren mun kurang dilenyep-lenyep loba kepleset loba ngan atuh geus teu jadikeun masalah lain nyaradaikeun dakwah mah tapi kepleset pada hari-hari mukti mah baheula satu kali kepleset ditegor kan ku kiai waktu di Subang hajunya ada eureun oh salah saya berarti deres tah bakan deres tah eta kan pernah ditegor rumanta kajeret eureun hari mukti teh kapan urut waduh penyanyi rock Indonesia eta be hajunya ada jadi kiai tapi kiai oposan ban tuh ya kepleset ditegor ngan nya mah sadar ngaji akhirna sanggeus ngaji ya kawin jeung anak kiai kabeneran deui tah mah tuh kan jadi gos karari itu tah ai teu ngaji mah tetep bae kepleset bae nyaritakeun cai teh ya nyaritakeun wudu teh ya nyaritakeun tolak teh ya mantap ulah sembarangan lantaran hukuman lain nu urang nu Allah geus ti Quran turun ka hadis penjabaranana di hadis turun ka ijma ulama penjabaranna ku ulama kuari atuh masantren ge henteu deuk nyaritakeun hukum atuh urang kadang-kadang didengekeun salah teu didengekeun salah ngan antepkeun bae tau mah hitung-hitung kecrek bae di dangdut mah atuh kajen pangrame maksudna gitu antepkeun ulah dikukuhakeun ku daekna ge geus alhamdulillahirabbil alam daripada nena ngaco-ngaco tuh para ruguh nah eta keur carita syariat tapi lamun urang nyaritakeun bahasa nuluhur beda deui abah ucu guru kula dicaringin beta ngadenge sholawat dimusikan ngomongna ku Pak mending ngadengkeun dangdut ceuk padahal sholawat berarti da ku jore-jorena aya sholawat dimusikan mending ngadengkeun dangdut dak sia geus puguh tah maksiatna. Hari eta pan asa ibadah pan geus kitu. Asa ibadah. Ye, maca sholawat dimusikan asa ibadah. Qala jeng gonjeng badro jeng gonjeng asa ibadah. Ai dangdut bang geus puguh, urang mun ngadengekeun Oma Irama sia ibadah lain. Jelas-jelasan naon tuh maksiat. Tan terus bees sakalian ka neraka. Tegas janana. Tapi kan maca sholawat dimusikan asa ibadah ieu nu salita mantap abah ucu guru kula kadenge ku cilik kula mendingan ngadengekeun dangdut sia daripada maca sholawat dimusikan aju di dieu almarhum abah ngadenge tah mun sholawat dimusikan kos kitu seserian beda apa teh naon bedana jeung dangdut cek dia teh kos kitu oh atuh akur bae berarti tapi cilik urang mah ngeunaheun bae maksudna dangdut ngeunaheun sholawat ngeunaheun atuh geus celi urang memang kos kitu meuleun ceri neraka meureun eta lamun urang caritakeun kelas nu rada luhur beda perhatianana ucapanana oh berarti cenah geus mengarah kana kebersihan pembersihan urang mah kakarak rame-ramean jang pangrame geus sabodo kabelah dituna atuh boro-boro nu bagus mah boro-boro jangan nasihatan batur atuh nyana ge kos kitu keme eta geus tingkatan bagus berarti mah nyadeuk nasihatan urang pugunya nana ge kos kitu keme tuh moal bisa kan nasihatan dulur sadaya ulah ngeridit sebab naon nyana mobil nu ditumpakan ge can beres kreditanna bisa-bisa nyana keur ceramahna kieu hampura ieu ceramah ge ieu deuk ganggeuskeun kreditan bantuannya cek dia banyak dakwah kos gitu tuh ini ngaji ke mana ya hukum nu bakal diterapkeun baik ranjang maupun had bila mana zinah geus jelas
untuk menyatakan kejelasan zina ieu kudu make aturan kumaha carana wa yasbutu bibayinatin tetap hukum zina nomor kahiji dengan saksi Zaid Sarwiti zina hukum geus aya mun muson ranjam guer muson 100 jilidan nah hukumna nu bakal ditibakeun teh geus aya cuman nu bakal dihukumanana kudu jelas heula ieu kejelasan Sarwiti jeung Zaid zina melalui naon eta bahwa kejelasan Zaid jeung Sarwiti zina bisa ditetepkeun bahwa Zaid jeung Sarwiti zina kunaon bibayinatin ku saksi aya saksi anu nyaksian kana perbuatan terlarang Zaid jeung Sarwiti sabaraha saksi anu diperlukeun untuk menyatakan zina 4 saksi saurang teu bisa diterima saksi duaan teu bisa diterima saksi tiluan teu bisa diterima saksi 4 karak bisa diterima saksi zina kudu 4 Masya Allah temenang sambarangan kudu hati-hati ulah langsung dihukuman zina nomor kahiji kudu aya saksi-saksi da 4 sesuai jeung nas Al-Qur'anul Karim dina ayat wallati yatina al-fahishata min nisaikum kadituna arba'ah nah 4 saksi nomor kahiji saksi anu 4 teh kudu ngajelaskeun jelema nu zinahna saksina Ahmad Muhammad Soleh jeung Masluh 4 eta 4 saksi akur bahwa Zaid jeung Sarwiti telah melakukan zina tanya saurang-saurang ulah 4 interogasi setelah dilaporkan kanu berwajib Kapolsek langsung laporan ke Kapolres langsung rujuk ke kejaksaan memanggil Zaid jeung Sarwiti amankeun Zaid jeung Sarwiti heula bahwa manehanana sebagai terdakwa manehana terdakwa sebagai pelaku zina kudu aya saksi 4 panggil saksina 4-4 ada dipanggil ieu kudu ditanyana saurang-saurang siapa kamu saya nama Ahmad orang mana Cikupa betul kamu melapor bahwa kamu telah menyaksikan perbuatan Zaid dengan Sarwiti betul siapa yang melakukan zina Zaid dan Sarwiti dipanggil saksi kedua siapa kamu nama Muhammad yang tadi Ahmad ini Muhammad kok hampir akur tetangga Pak iya Bapak Muhammad ya betul kamu telah melapor bahwa ada warga yang melakukan zina betul siapa namanya Zaid Pak yang kedua Sarwiti beres 3 Soleh masuk siapa kamu nama Soleh Pak betul kamu melapor bahwa salah satu warga telah melakukan zina betul siapa namanya Zaid perempuannya Sarwiti betul 3 4 silih kamu siapa nama saya Masluh iya tadi Soleh ini Masluh ini kakak adik apa bukan Pak rekanan Pak Masluh iya betul kamu melapor betul
Yang dilaporkan adalah kasus perzinahan. Betul. Siapa yang zina? Zaid, Pak. Dengan siapa? Dengan Sarwiti. Akur dah. Tanya hiji-hiji. Aku. Pertanyaan kedua. Ulah wakat dihat, ulah wakat diranja malah. Rapi. Masya Allah kan. Bisi kesalahan. Nomor kedua, kudu ngajelaskeun tentang praktek zinahna kaifiatna. Anggil deui, nu tilu di kamar, kamarna misa-misa. Ahmad, masuk. Pertanyaan pertama, bawa laporan kamu. Telah diterima dan dilaksanakan integrasi bahwa kamu ini telah melaporkan yang melakukan zina yang bernama Zaid dan Sarwiti, empat-empatnya sama, bisa diterima. Pertanyaan kedua, kamu sebagai saksi menyaksikan perlakuan zina antara Zaid dengan Sarwiti. Nah, bagaimana caranya? Duduk apa berdiri? Apa nangkuban perahu? Ayo kudu dijelasin. Ceki Zaid, Pak, saya telah melihat langsung, Pak, perlakuan zina antara Zaid dengan Sarwiti. Jangan macam-macam kamu. Siapa tahu dia cuma pelukan saja. Kalau pelukan kan bukan zina, itu cuma sekedar pelukan. Siapa tahu barangnya itu cuma disempilkan di paha. Aduh, aing jadi jaksa puyeng dia. Kalau ada laki-laki karena dia itu serangan, tidak tahan, maka untuk melakukan zina dia masih ada batas-batas, tapi dia sempilin. Cak Ahmad, itu sempilin apa? Itu bahasa jaksa, lu gak boleh tahu. Aduh, jaksanya campur-campur jaksa. Nah, kan itu kan bukan pada tempatnya, cuma digosrok-gosrokin gitu. Itu bukan zina. Nah, ini saya mau tanya, apakah cuma sekedar pelukan? Apakah memang cuma sekedar disempilin itu di pahanya? Hah? Bagaimana? Enggak, Pak. Saya tahu muka celananya, Pak. Waduh. Terus saya tahu ngejegangnya, Pak. Aduh ya, Ahmad Pohara yang dia deh, Pak. Terus langsung dia dipeluk dulu, kemudian dibaringkan. Wow. Terus Zaidnya naik di atas, Pak. Kamu di sebelah mana? Saya di belakang. Aduh. Jadi kamu ngelihat itu masuknya benda-benda antik tuh. Tahu, Pak, saya tahu benda itu masuk kalau mau diibaratkan persis seperti benang masuknya ke lubang jarum. Wih, pohara kamu. Apa itu pohara, Pak? Jadi jelas, Pak. Ya, sudah, masuk kamar. Muhammad, keluar. Kamu telah melaporkan bahwa Zaid dan Sarwiti melakukan zina. Tadi setelah kamu diinterogasi pertama telah diterima, yang kedua praktek zinanya kamu tahu? Wah, sangat tahu, Pak. Jangan dikira jangan main-main. Ini nanti kalau tidak terjadi, hukum akan kembali kepada kamu. Siapa? Nah, mulainya pertama bagaimana? Celananya dibukain, Pak. Buka sendiri apa bukaan? Kayaknya sendiri-sendiri, Pak, buka-buka. Terus pelukan, Pak.
Terus dia nangkarak, Pak. Apa itu nangkarak? Saya nggak paham. Emang Bapak orang mana? Saya orang Batak. Jadi nggak paham nangkarak. Ibu apa nangkarak? Nangkarak itu berbaring, Pak. Oh iya. Terus saya naik di atas. Kamu sebelah mana? Saya di belakang. Pengen nggak? Hampir, Pak. Tapi saya kan ngaji terus tiap minggu, Pak. Oh, jadi ada batasan, Pak. Insya Allah, Pak. Kalau dengan yang jelek-jelek saya kagak, Pak. Terus kamu ngelihat? Sangat ngelihat, Pak. Masuknya penis terhadap apa, Pak? Pokoknya terhadap lah. Bingungin eta ge, jaksa ge nyebut eta naon eta. Pak, maksudnya penis kan udah jelas tuh. Zakar, itu masuk ke apa, Pak? Lu yang tahu. Apa itu, Pak, maksudnya? Itu saya harus jelas dulu pertanyaan. Memek. Ayo guys kudu kumaha utang ngaji fikih mah kos kitu da doang aing puyeng. Ngaji fikih teh kos kitu hese tah. Ayo teh dijelaskeun pan besi ka dubur. Ye. Ulah diperpanjang memek itu apa ngeuna. Hese tah ngaji fikih teh kos kitu. Eta hese. Jadi hakim kudu jelas-jelasan. Nanya aku udah jelas. Jadi kamu ngelihat. Bagaimana ngelihatnya? Percis seperti itu benang dimasukkan ke liang jarum. Terus ya digitu-gituin, Pak. Ya udah cukup. Masuk lagi kamu kamar, masuk kamar. Soleh, masuk. Keluar Soleh. Kamu telah melapor bahwa Zaid dan Sarwiti melakukan zina. Kamu telah aku tanya namanya Zaid dan Sarwiti. Telah aku terima pertanyaan pertama, kamu lulus. Pertanyaan kedua, praktek zinanya. Kamu tahu? Tahu, Pak. Bagaimana caranya? Awas, ini jangan main-main. Jangan cuma karena pelukan saja kemudian kamu lapor bahwa dia zina. Itu tidak boleh. Dan jangan kamu sangka bahwa ini cuma nyelipin doang. Siapa tahu itu penisnya cuma diselipin saja di paha. Lantas kamu anggap bahwa itu zina. Ini jangan main-main. Waduh, orang Batak dia jaksana. Ya, tidak, Pak. Saya melihat langsung, Pak. Praktekkan bagaimana? Ceritakan tentang prakteknya. Mulanya dia buka celana, Pak. Terus dia celentang, Pak. Udah celentang, berbaring terus jahitnya naik, Pak. Setelah naik dia lakukan. Berada di mana kamu saat itu? Belakang, Pak. Jadi saya langsung melihat persis, Pak. Langsung masuknya persis. Setelah selesai kamu tidak ikut? Tidak, Pak. Kepengen? Ada di rumah, Pak. Udah. Jadi udah sembarangan. Itu sembarangan langsung diterima. Sebab iya kan urusan ranjam, Pak. Kan? Tetap kudu teliti. Selamat. Yang keempat terakhir. Mas Lo. Tanya seperti tadi, setelah akur opat-opatan anak berarti bisa diterima. Cukup? Pertanyaan terakhir, ini yang ketiga. Untuk menyatakan yang ketiga satu-satu. Ahmad. Ya, Pak. Kamu melapor bahwa yang zina bernama Zaid dan Sarwiti. Betul.
Yang kedua, kamu telah melihat langsung praktek zinanya. Betul. Yang ketiga, harus menyatakan tempat perzinahannya di mana. Katakan kudu jelas. Aman. Ya. Kamu melihat praktek perzinahan Zaid dan Jan Sarwiti. Betul. Di mana tempatnya? Citra, Pak. Citra itu di mana? Bapak ketinggalan zaman, Pak. Nggak tahu Citra, Bapak. Cikupa. Nanti akan ada tsunami, Pak, besar-besaran di situ. Cek ulang Cikupa. Waduh. Di Cikupanya di mana, Pak? Nah, Bapak masuk pintu gerbang, ntar di sono ada bundaran, lewat belok kiri, terus sebelah kanan di situ ada empang-empangan, Pak. Di situ ada angsa-angsaan, Pak, di situ. Ya, nah masuk ke situ. Nah, saya waktu itu ada di situ. Zaid dan Sarwiti pun naik angsa. Ternyata mungkin Sarwiti dianggap angsa, Pak. Dibawa ke atas, sebelah sana itu kan sepi, Pak. Nggak ada satpam, nggak ada, Pak. Terus keluar, molos dia, Pak. Molos apa itu molos? Ngoncor, Pak. Ngoncor, molos sama tuh. Keluar, Pak. Nah, terus dibawa, terus ke sono 1, 2, 3 perumahan. Nah, di situ kan ada perumahan kosong, Pak. Nah, di situ saya ikutin, Pak. Disitulah. Oh iya, sudah. Nah, masuk. Muhammad, keluar kamu. Ya, Pak. Pertanyaan pertama ditanya, yang zina siapa? Namanya Zaid dan Sarwiti. Telah diterima. Yang kedua, prakteknya telah diterima. Yang ketiga, tempat perzinahannya di mana, Pak? Di mana itu? Man? Di Citra, Pak. Citra? Iya. Di mana itu Citra? Ya, Bapak nggak tahu Citra ya. Udah, nanti sama saya main sono. Banyak yang rambutnya merah, Pak, di sono di Citra. Tukang jagung ada di situ. Sate ada, Pak, di situ. Tukang jagung berikut yang tukang jagungnya bisa dibeli, Pak. Wah, bisa dibeli. Nah, terus di situ ada tempat main, Pak. Di situ ada apa namanya, kolam buat anak-anak. Tapi yang orang tua juga banyak. Waktu itu Zaid dan Sarwiti juga naik angsa-angsaan. Kemudian dia naik ke atas, terus moncor ya, kelolos. Moncor, iya. Terus keluar, dia tuh ada rumah situ 1, 2, 3. Nah, keempatnya situ ada rumah kosong. Nah, di situ aku bener berarti didinya. Nah, Soleh Maslu ditanya sama jawaban nu opat-opatana ketika ditanya nanya nasa urang akur karak disahkan. Karak saksi yang 4 telah diterima. Setelah ditanya satu-satu sama jawabannya, maka penyaksian 4 orang yang bernama Ahmad, Muhammad, Soleh, dan Masluh telah diterima. Dengan diterimanya saksi, maka Zaid dan Sarwiti jelas dia telah melakukan zina. Maka setelah dia jelas melakukan zina, ditanya muson apa gue muson. Setelah diinterogasi, Zaid pernah kawin? Pernah. Sarwiti pernah kawin? Pernah. Dengan pernah kawinnya yang kawin halal, maka yang kawin sah, maka Zaid dan Sarwiti telah melakukan zina muson. Setelah disaksikan oleh 4 saksi yang sama, dengan demikian hukum akan dilaksanakan, hukum ranjam. Kakak kos gitu. Ente sambarangan main runjam ranjam. Nah, andai kata saksi yang 4 setelah ditanya yang 3 sama, yang 1 berbeda, tidak boleh dihukumi langsung. Saurang mah berbeda, teu bisa. Opat kudu akur. Andai kata yang 4 namanya sama Zaid dan Sarwiti, yang kedua pertanyaan yang kedua sama, prakteknya sama, yang ketiga tentang tempat,
andai kata Ahmad Muhammad menyatakan perlakuan zina di Citra, setelah ditanya Soleh dan Masloh, begitu ditanya ternyata dia melakukan perzinahannya di BSD, berbeda. Ini tidak bisa diterima. Hukum teh menang sambarangan emang kumaha. Masya Allah. Nah ya secara rinci, nu opat ditanya secara rinci, detil, spesifikna supaya jelas. Sebab hukum nu bakal ditibakeunana ranjang atau had, kan lain main-main. Mereka hiji, mereka dua, ikrarin marratan wa yazbutu, tetap zina biikrarin marratan dengan ngaku walaupun sekali akuat cukup. Zaid jeung Sarwiti ngaku ngalaksanakeun zina. Zaid pengakuanana bisa diterima merap walaupun hanya satu kali. Dengan pengakuan zina tersebut maka Zaid dikenakan sanksi hukum zina. Tanya muson apa gue yang muson? Ketika muson ranjam sampai payah. Ketika gue yang muson 100 jilid dengan pengakuan. Masya Allah. Mentak orang di negara orang kuari perzinahan pohara jasa khawatir jasa khawatir ya wewe dikawin Sarwiti hamil dikawin Kuki Zaid Rene 2 bulan. Setelah Rene 2 bulan terus we dikawin Kuki Zaid. Ki Zaid rada pulunga-polongo. Maksudna dongeng-dongeng ti batur cenah marawanan hese aing mah hese ngadatang burubus bae. Itu arti yang macam kita itu maha takur jeung dongeng-dongeng baheula. Tanya wit, mana batur mengadenge marawanan teh jahara rese, tapi pan ieu mah brus-brus bae. Ini kayak ngomong ke pamajikan ada ngomongnya lagi penasaran meureun. Jauh. Cek Sarwiti teh di akhir zaman maka parawan teh loba anu leungit di antarana pandina kitabna ge coba dengekeun ku kakak ai mingguan. Waduh. Hebat eta. Bisa be aku sadal sepeda. Bisa, Bang. Bener. Aya awewe belajar sepeda, ai baheula mah pan ngolong doang. Awewe mah kukakukunan gitu ngaranna ku bapana ge geus ai belajar sepeda ngolong bae ulah datang ka Batang ulah. Ngomong ka sadal mah ulah baheula datang ka ngolong doang teh baheula awewe mah. Mun lalaki mah biasa miti ngolong terus batang sadal. Baheula mah. Jadi aya tahapan-tahapan belajar sepeda teh ngolong sebab sepedana sepeda batangan. Ngolong doang, kebel ngolong bae ge. Eta baheula eta. Eueuh sepeda leutik pan eueuh. Ih, Masya Allah. Nah, wari makan jelema teh datang langsung bae naik sepeda. Awewe, wari belajar sepeda, aju belajarna langsung ka sadal. Pan sadal teh rada nonggeng. Aju aya huluan pan sadal. Sadal sepeda aya huluan, kok mun sadal kulit mah. Huluna pan heuras. Ajunya naik sepeda pan didinya di sadel itu kebal-kebal mah pan rada getek beureun eta leungit tah kaparawanan ku sadel nu untung mah sadel. Aduh jadi bercinta jeung sadel sepeda leungit bener ieu mah dina kitab Fathul Muin leungit ku sebab sadel sepeda. Tuh nomor kedua kaparawanan teh leungit ku sebab loncat tinggi
loncat tinggi teh kapan eta teh sat ngajegang sat berewek leungit ka parawanan mentak kolot baheula mah kurapi amat ngadidik ka anak teh di mana-mana anak parawana diukna sila dicarekan sia diuk sila ipat diukna ipat diuk ipat teh ongkos diuk tahiyat akhir tah eta ipat ngaranna sia geus nu jaraho zaman kuari mah rarese kolot baheula mah ulah sila sia tuh ipat atau emok kun teh ipat tuh jadi diukna ipat jadi suku katuhu nindihan suku kenja eta diuk awewe nah kuari mun ipat-ipatan gitu ngajegang los deres make calana henteu deuh karasa-karasa geus dirongrong eta no ngarangar laleur ceknya laleur loba amat horeng ada bobogaanana calangat aduh masyaallah awe zaman ayeuna mah sekarang itu Allah karim eueuh nu ipet-ipet sila hayu bae didikan kolot baheula kula mangadengekeun jasa mailot baheula ibu baheula lamun diuk ipat ulah sok sila eta rapih jasa nomor kadua ulah sok kadal cau awe mah ulah kadal cau ulah dicarekan kadal cau teh ulah kunaon eta ngaleugitkeun ka parawanan awe mah tah rang ayeuna parawan mah ngadar tongtolang mantak baheula mah tongtolang geus di parawanana geus saminggu tah geus eta tongtolang sawata baheula parawan baheula mah iya tuh dititah dage kos kitu gori-gori bae kos kadari itu bae Ih bangsa cawu teu meunang, bangsa apal teu meunang, jeruk teu meunang, keur mah eueuh deui baheula mah. Eueuh tah di dagadara tongtolang. Masyaallah. Ieu keur carita rapihna ngadidik kolot baheula. Kuari eueuh kos kitu kuari. Wah, makanan naon bae terus bae, diuk deuk kumaha ge terus bae. Jago baheula mangadidik ka anak teh akhlak terapi, masya Allah, keluar teu make tiung be, carekan. Keluar aja, ke warung, tiung, pakai tiung, rapi, baheula mah, ya Allah, kuari mah orang mah tiung mah make ngan di dieu, sampai ke depan aya tiung teh jang nutupan bu, iwan teh, ala India he. Tiung mau baik mau buat tapi lain dipakai nutupan aurat eta India itu bagus gitu. Nah ini mah ikrar Zaid jeung Sarwiti ngaku. Nah kuari eta Zaid kawin ka Sarwiti padahal Sarwiti hamil 2 bulan berarti begitu kawin 2 bulan ya 2 bulan ya keur hamilna katilu kaopat kalima kagana katujuh berarti 7 bulan tinikah langsung lahir ulah 7 bulan genep bulan sebab keur nikah 2 bulan tambah 4 bulan jadi genep bulan lahir eta geus bisa diterima bapakna tetep nyana lamun kuku Sarwitina tegep teu daek ngaku bahwa nyana teu zina dengan ikrar tidak zina Sarwiti begitu 7 bulan genep bulan lahir nah ieu tetep diagukeun ka bapana geus hukum ka dituna terus bae beuna mana awewe anakna ke nikah banyana nu ngawalian tuh engke lamun maot bapakna nyana ngawaris ulah hese-hese teu bakos kitu tetapi lamun ieu Sarwiti teh geus 2 bulan kemudian nyana ngaku bahwa nyana telah hamil atuh teu beunang diakukeun ka salakina berarti anak zina kabelah dituna kudu dihukuman teh had keun di Indonesia mah jauh hukum tapi hati-hati Zaid kawin jeung Sarwiti nah geus hamil aku nyana
geus pernah zina jeung A, berarti kan lain anak Zaid. Lahir dek 7 bulan, dek 8 bulan, dek 9 bulan, eta pengakuan Sarwiti bahwa jana ketika naon gitu ngaranna kawin jeung Zaid geus hamil, ulah diakukeun anak Zaid. Nu bisa diakukeun sote lamun bener-bener Sarwitina tertutup sama sekali teu kalabat teu zina. Diheum ku sorangan bae wajib diakukeun bapana ka Ki Zaid. Sanajan Ki Zaid popolongoan. Aja aing asana kieu amat sih aing haju boga anak wae heran aing mah. 6 bulan tapi kumisan ya anak ieu. Anak kolot deh ieu mah. Biasanya aja lahir 6 bulan mah tuh primatur jadi mah henteu cek jana teh normal bae. Malah mah hampir ngajotos ka aing. Tetap bae aku kan. Hukum pikir mah kos kitu bae gampang-gampang bae. Anak nawa we walian. Ketika maut waris. Eueuh masalah. Udah adapun dorakan heum bae geus ku Ki Sarwiti. Tapi lamun geus jelas-jelasannya zina jeung batur 2 bulan. Atuh lain anak Zaid lahir ulah diwalian. Wali hakim. Lain bapana. Zaid maot eta teh teu ngawaris. Masya Allah. Kuari maki Zaid zina jeung Sarwiti zina Zaidna begitu zina hamil leuh geus reneuh beres keluar eta kan lain anak Zaid tapi kan kuari mah eta teh dianggap anak Zaid anak zina sebab naon sebab di luar akad walaupun cai mani Ki Zaid tetep we di luar akad. Nah, kulantaran lain anak Ki Zaid, mun awewe anakna batal wudu jeung Ki Zaid. Nu batal ketika batal wudu bisa dikawin. Zaid ngawin anak Sarwiti. Wali hakim. Itu bisa dikawin eta. Kalakuan ngana aju kawin, aju lahir awewe bisa dikawin. Jadi Zaid ngawin anak zinahnya anak. Itu masalah. Masalah sah takos gitu teh sah. Ih, Masya Allah. Tak kurang kumaha geus ararang geus kabeh. Mentek ulah di aku ja bisa dikawin. Bisa dikawin. Zaid bisa ngawin anak hasil zinahnya anak. Masya Allah. Walina wali hakim sebab bapak. Geus anak zinah mah teu boga bapak walaupun jelas hasil seorang lelaki Zaid misalna lantaran di luar nikah nya ngaranna anak jada anak zinah geus teu ngawaris lah batal wudu bisa dikawin tapi ka emana mah tetep bae emak itu anak zinah mah mama tetep bae emak jadi boga emak teu boga bapak itu eta anak zina teu iqrarin marratan nyana ngaku walaupun sekali tetap bisa diterima dengan diterima ikrarna dihukumi dijatuhi sanksi hukum nyana tinggal kumaha muson apa geus muson rajam geus muson ham walau aqra wallahu a'lam.